Lanjut beres sasapu ya asa teu afdol lamun teu non teh ngepel gitu ya. Sekarang mah rada lumayan non teh rada aya kadaek gitu ya. Aku teh tadi ngedul ya nih, aku speak up ya, jujur gitu ya, nu tadina aku ngedul gitu ya. Terus aku niat gitu meli empelan ameh ameh nyadaek ngepel merenannya guys aku teh. Tapi ya alhamdulillah gitunya guys, aya empelan mah aku teh daek gitu ya ngepel di subuh-subuh gitu ya guys. Maafkan aku ya guys, aku speak up di sini loh. Pokoknya mah gitunya guys, aing mah jadi curhat deh. Tapi tenanawan ya sakit oge geus aya kahayang gitunya ya. Nya guys gitu maksudna teh. Pokoknya mah sakieu ge geus alhamdulillah.